euy nang sahanya ieu nya. Rarawisa. Wah, bawa gitu ah sahanya teh. Oh, Naon mang? Nu budak ieu nu budak geus tunang. Ayo tak gedaheun nu budak Budak, nu budak, nu budak geus turun. Mang eueuh nu bogana. Heuh entong tunang. Heuh atuh teh yang mah teh. Nah, bener nih ah. Ka mana atuh? Sugane mange ieu euy, ieu alus deh yang mawa urang euy. Nu saat ieu. Oh nya euy alus. Lamun dibawanya rek namanya nu bogana. Arawah ieu jaga paling urang bawa we hayu jeung urang maksudna teh. Sama mawa ieu urang ulin. Orang neangan liang taat. Liang taat di mana? Hayu nya di jalan ke mange hayu. Hayu. Hayu tuh. Hayu tuh mangkat. Salah salah. Tamu kena turun dulu salah. Terus sabaran. Ayo lah. Lila sih Endar teh. Dar. Dar. Oi. Buru atuh. Oh, OTW enak. Aduh. Lila. Sabar kurang teh ngumpul. Buru atuh, benas ngumpul kita kedeung. Lila atuh. Ya ke mana tuh buru-buru? Kurang kalebak. Hayu. Min, ari mana teh enak melak naon? Melak kacang Ceedoh, cuman kebon we lega ai melak kur dua, kantun we kabala. Ai maneh doh, melak naon atuh? Urang teh melak sampe, ari tangkalna gede, ari beutina hiji, heg hidung deui. Piraku Edoh, hideung kos naon wae. Puguh heueuh Cemimin heg leutik deui. Tadi teh sebenarnya mah tadi teh aduh rada sedih poe ayeuna teh. Isuk-isuk geus kaondangan mantan. Heueuh da mesingkeun ayeuna setengah reman kieu ge da hanger ning euy. Aya rasa nyesek ke kana dada teh. Aing ngomong ka barudak da. Era ari bakal teh pajarkeun lemah. Naon cenah ge lemah boga dunungan teh. Ari keur kieu teh sok hayang ngalagu kumaha we gitu tah. Supaya geunaheun. Tapi eta ieu buahna. Asa rada aneh kieu. Mang menta lah saeutik. Buah naon nya? Dahar kitu asaan asa panasaran aing. Pahang. Nya pahit nya pahang buah naon tuh segala dipepelak nu kos kieu oge. Teu hati. Duh, ari si bos ka mana euy? Heueuh nya tah eueuh nya teh euy, katingali. Oh, ka dieu dieu nya. Apal teh si bos ka mana? Ah, ki kedeung deui sugan datang meureun. Cuma ada di dinya, bari niis. Sugan aya ka dieu da sasarina ge jam baraha ayeuna? Lain nya teh euy duh. Lain bukan duit teh. Aing jajan. Kok ieu pesakan calon oge? Mana rek teh anjing? Oh, aing heueuh nelepon si Rio ah barudak di mana nanya? Sosoranganan teresep. Nih lila ngangkat teleponnya kos ngangkatkeun gunung kos nu berat teh. Kesel aing rek kitu dah. Mana mang ngomong euy. Jangan jangan wis. Aduh. Si bos ieu eta ternyata. Halo. Halo bos. Henteu maksudna ieu teh, oh bos di mana? Oh iya dewek teh sorangan, bieu teh keur neangan dahareun, maksudnya dewek balarete di mana lah? Ka dieu jiga ka base camp. Di base camp. Heeh. Biasa. Saung anu di pertigaan teh. Oh, siap, siap. Tong lila teuing gitu. Oh, bro ditemuan ya. Ditunggu. Waalaikumsalam. Ayo mun reuwas sugan teh oh, bangkong ah. Oh. Terus hujan teh sok bararecek ieu na hungkul lah. Jalan teh. Barecek. Ah, deka hari geus kieu na ye. Aing ah, barelok meureun ah. Geus meunang ngegaya teh. Pun ada jalan taneuh. Baru astagfirullahaladzim, kot barelok ya awak suku ah bae lah. Aing moal sing seurikeun ku barudak. Awe-awe acan ah. Ah, itu. Aku di dieu mah ulah awewe loba nanya tapi ku itu. Ayo awewe. Oh, urang teh ayo. Kunaon? Emang kitu ah. Ah. Di situ nanya kelas. Lalaunan metekeun. Lalaunan metekeun. Tarik kela. Kitu mana mah. Titip tanya kelan, tetap tadi ge. Penyekalan urang teh tadi. Ke tukang kelana. Kos GTA wae. Jangan GTA GTA ada tuh kegenangan tadi rek tabrakan. Lamun nyekelan kahareup kitu tah. Pageuh. Kayak menyekelan. Ceng geus eta mah. Urang kalebak. Ka mana tuh kalebak ka mana? Lebangan. Ayo. Kenapa motor lebangan? Motor. Motor. Tapi lalaunan. Kan beca we, naik beca. Lalaunan mah. Aduh. Sok inget keur baheula keur budak teh. Siga tadi dieu barusan. Oh, jalan ieu berarti ku aing orang. Wah. Ku aing urang gebah manusia teh da. Bos asal lila yo ah. Eta itu. Cuman tadi teh eueuh nya. Ah. Woi, woi. Weh, aya naon ieu? Bos. Ka mana wae, Bos? Ayo itu saya ada Harun. Oh, Kala kala ieu budak asa eueuh reaksi teh datang teh. Teuing urang teh tadi ge kitu teh malan we. Teuing. Ah, goblok. Woi, ini sare ai maneh. Aduh, kasarean euy hampura euy. Teu sare. Mah kacamata we gagah bari sare. Ah, meler bos tuh. Salaman lah. Mas Yuna. Sing tuh. Oh. Jalana euy. Pakai bijil ti jadi ti tukang. Teh tadi teh neangan dahareun ngan eueuh. Jiga kos bedul kitu suku teh. Oh. Eta. Aing neangan cai teh jeung kumaha ah. Terus enak bos rek ka mana bos? Kalem lah di dia gitaran kayak. Oh, siap. Sok gerak kumaha lah. Sok ditungan di dia. Tuh Edo, kebon urang mah belah ditu, kebon maneh di mana Min? Make Mimin. Heeh, dewek poho aing banding kulieur ieu teh aing nu nek meuli kebon ngan hayang harga murah. Jadi kepikiran wae otak teh jadi linglung. Anjir, bot. Itu yang tate, bos. Siap mantap gitu. Ayo perang Rian. Ayo tuh. Ayo. Karena Neng. Apa sih Aa? Ih, meni jelas gitu ngomongnya. Tuh untuk preman berdarah. Naon ka dieu? Nah, ulin we, keur naon tuh? Keur kieu we. Menang diuk teu? Nya ulah usaha atuh Aa. Nya atuh nuhun ah. Beli mana tuh ieu? Abdi diukna. Beli dieu yos. Paling mana we? Diuknya di tengahnya. Hoi. Bro. Gagah tuh. Gagah. Oh. Ngocan. Ngocan kuku mah. Ngocan. Kita lah. Ayo. Ayo ah. Ada urang mah tuh bisa. Ah, gaul aja bangsa. Bisa. Eta ada. Siap, ngalagu. Wing anu ngagitarna we, wing anu ngalaguna. Ngalagu naon? Naon we sok. Siap. Lagu nu berpangrok pangrok itu ya. Ayo. Siap. Siap. Lihatlah negeri kita yang subur berkaya raya. Tegeran dewa jadi mah tegeran ah. Pindah. Dia dia reda meta jadi mah. Sok, laguna ganti ah tegeran deui mah. Buruh tani mahasiswa rakyat miskin kota bersatu bahu rebut demokrasi kita dalam satu suara demi Tuhan yang mulia. Hari esok adalah milik kita. Terciptanya masyarakat sejahtera. Ayo. Ngalaunan oh. Ya. Pohon. Aduh. Aduh. Dan ieu tulungan nyaman ya mah lalaunan. Untung motor teu pernah naon. Alah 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 alah. Anjing. Atawa jelema ku naon euy euy. Jang jang euy. Tulungan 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 tulungan. Aya naon mah? Tulungan. Iyo, itu motor celaka teh kalah cicing di. Ayo tuh ayo. Ku naon? Nah, eta. Ieu ku naon ieu? Tikait. Tikait kana naon? Ieu. Makan gerak. Mana yang jadi ngomong gitu nurutan si Ah, kate kabawakeun bieu mah. Keur kumaha bieu make josek gedeblug. Tadi ku naon sih? Nah, motor. Tiga. Ngeng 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 ngeng. Direm. Terus Goblok gitu. Oh, ngerti. Itu itu. Ari ari itu saha saha eta? Saha eta saha? Urang itu. Naon ieu aya ieu aning? Kebawaan mah itu. Heuh. Ori lain eta. Deket-deket teuing maneh. Ori meureun saya lah. Are are ka mana tuh ayeuna rek ka mana? Rek balik deh saya tadi ngajak ulin. Oh, nyanggus tuh rek mana? Kaduga teu, kaduga teu mawana. Kaduga teu mawa motor. Kaduga teu. Ayo saya buru-buru geus bae. Kaduga. Oh, sok buru kurang diparkirkan sok. Balik ah. Buru titah balik titah balik. Buru buru buru. Balik ah aing naon aya jelema kararaneh kieu. Aing ti mana bijil? Ti mana bijil? Di mana sia? Alah. Produk gagal teh meureun ieu nya jika teh. Lari tuh mana? Eh, salah ieu. Balik balik dibalik. Ayo balik balik balik. Tuh tadi ada harerean we. Balik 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 balik. Tuh ada harerean we geus. Sising ku amang ku amang ku amang. Kenalkeun ieu teh gaya mohe. Ayo balik ah. Berangkat. Itu ah. Yo, ada tulang. Dek jelema teh mah jiga produk gagal ngumpul nya. Oh, nya. Anu hiji ngomong teh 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 Yo kade. Bayangan. Anu hiji kade maneh kitu. Wah, oh sehat mah. Bisi katularan. Kumaha lamun urang ulin tuh? Ayo, ayo ah. Moal menang duit. Tulin ka mana? Jangan liang taat juga. Ayo, ayo. Ayo. Yuk ah. Berangkat. Ayo. Pakai kacamata ngarana gagah lah. Parah itu kacamata na.